Wow. Barsun, Baraya Sunda. Hayu urang mumule basa, reueuskeun duduluran, raketkeun babarayaan. Ieu mah entong tegang teuing gitu nya, jadi urang-urang hiburan lah gitu. Ah. Gitu, tarucingan gitu. Jadi diibaratkeun ieu teh sok pulau nya. Ieu pulau subur buanana. Kalapa. Tadi di pulau itu loba loba kalapa jeung monyet. Kulantaran euweuh didahareun beak tah. Nya. Ieu ge subur kalapa. Si monyet teh lapar. Da ieu geus beak. Hayang pindah ka dieu. Nah. Sedengkeun ieu laut. Oh. Kumaha tah carana pindah? Naik barang bang kalapa. Hah? Naik barang bang kalapa. Sintung. Ah. Emangna jelema boga akal kitu. Kapan banyak tina jelema. Sok saha nu setuju ka teori Darwin? Itu ya. Hah? Satuju teu? Anak muslim. Muslim. Oh, berarti ya kalau memang tidak setuju, jadilah manusia, jangan jadi monyet. Pas parahu liwat, monyet kan jago ngajong. Pas parahu liwat, geus bener ngajong ka parahu da tujuanna hayang ka Emangnya nyaho parahu rek mengko tadinya. Pan monyet teh marawa piriwit. Prit, prit. Kan usaha meureun suka tadinya meureun kan naluri meureun nya. Nya sok sing hareuras. Aku kateguh henteu gitu. Kateguh ku saya dibere jawaban. Aduh lah gitu. Hah? Pasien lah. Heeh. Naon? Sok. Hese. Kira kira anu mah mawakan. Halo? Moal. Moal sok. Sok. Pasien lah. Heeh, iya. Bapak Asin Win. Ya ana mencar. Bapak Monyet dia geus beak ka kalapa rek pindah ka dieu, ini dieu laut. Kumaha tah carana? Oh, jai. Tadi teh tanya. Iya, da ka bawah bisa da laut. Jelema ge geus. Tadi numpak parahu. Monyet teh kitu. Halo, Cang, halo, Cang. Halo. Hah? Halo, Cang. Jawabannya deukeut teh. Hah? Nanti taruk sebetulnya nama ada nama. Naon atuh nu teu taruk? Dewa Darwin geus eleh dong. Halo. Ayo lah. Kalungkeun tamang terus itu. Tamang di mana ieu kan? Iya, ini tamang di mana? Sok maliki. Halo? Halo. Halo kabeh. Pikiran-pikiran teuing da lain dulu. Monyet lain dulu. Iya. Barsun, Baraya Sunda. Hayu urang mumule basa, reueuskeun duduluran, raketkeun babarayaan. Aduh. Ari urang Sunda teh sok naon? Sok naon babari hampura gitu. Raisan. Kandung-kandungan lah ya. Orang Sunda emang alhamdulillah orang Sunda asli. Asli. Bulen orang Sunda. Jadi kieu cenah. Nini jeung Aki. Nah, ieu mah orang-orang kene lain ngumpul 80-an. Ngobrol duaan. Kunaon cenah Aki cenah. Maneh teh cenah buat buat ngalamin wae. Akhirnya teh ngajawab tuh. Tuh boga dosa. Dosa kasarnya kan ini. Ini mah ngahampura cenah naon naon kitu cenah dosa aku. Pernah salingkuh. Pedagang ngiriping suka. Pernah salingkuh. Oh, cenah teu nanaon geus kolot ieu sabaraha kali selingkuh? Tilu, cenah tilu kali. Oh, jangan nini ge minta hampura. Tua dia bisa 10 kali sih. Jadi nanti minta hampura tadi. Bari-bari nyuh komo nini nama. Cenah. 10 kali. Kurang sini nama. Oh, cenah. 10 kali. Kurang sini hampura we ayeuna mah. Nah, cenah kunaon teh sih hampura? Heuh pan cenah. Nini oge cenah da pernah salingkuh. Wah, bener. Oh, ruang sih hampura we. Ngan sabaraha kali nini cenah. Nya eta nini mah cenah unggal geus salingkuh sesep kemudian di jago. Mana cenah? Cenah setengah kilo nanti. Eta teh asal teh begitu. Aya tetangga cenah anu ngagantian sudah teh tinggal setengah. Tapi nu sakelo. Ya lah ya gitu nya. Siapa ngomong eta mah. Ngomong itu nu ikhlas mah jadi ridho.